Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nakal. Uhuy. Alhamdulillah dinten ayeuna dinten Senin kaping 17 September 2021. Nah, janten dina video anu ayeuna urang bakal nyakseni unboxing. Nah, unboxing teh upami dina basa Sunda mah panginten mukaan anu aya dina box. Nah, nya mukaan sesuatu atawa barang atawa naon bae nya anu aya dina jero box ieu. Tah, urang didamelkeun review na, didamelkeun video na, ya. Nah, dinten ayeuna kaleresan dinten Senin ya tahun 17 ayeuna mah urang nyobian ayeuna ngadamel video teh nganggo bahasa Sunda gitu nya. Nah, hapunten pisan ya upami misalkeun ana dina video ieu bahasa Sundana masih kene balelol nya. Campur-campur nya, campur aduk janten teu lemes sadayana, bilih aya anu karaos kasar kitu nya, babasaanana nyunkeun di hapunten nya. Nah, mangga ah yeuk urang kawitan. Nah, ayeuna abdi kada manggil heula si Kater Zamak. Tah ieu si Kater Zamak. Nah, ieu teh belahan hate lah, soulmate bahasa Inggris nama. Anu biasa ngarencangan Om Nakal kanggo nga-unboxing-nya, ngabukaan box-box ieu nu aya di gigireun Om Nakal ayeuna. Nah, langsung wae nya ayeuna urang tinggal ieu tos aya nu pupuihan wae tadi ya. Pupuihan we, tata di tehayo we, muihnya panggilan tak. Jantan ayat tilu paket, anu kamari dongkap ke bumina Om Nakal. Nah, paket teh naon wae sih jerona tehnya. Nah, ya naon wae anu dikintun ku rerencangan daycaster-nya ke Om Nakal teh. Yuk, kurang saksini bareng-barengnya. Anu kahiji, ya orang tinggal lahir kahiji. Hei, lumayan ieu rada abot ya. Nah, ieu teh paket nu dikintun ku Mamang JNE kamari teh. Paketna ti Jakarta. Nya ti Jakarta ieu paket ti Akang Tony. Akang Tony. Ye, paketna tos katampi nya urang sakseni ayeuna ieu lebetna naon ya kamari anu Om Nakal kantos kenging di lelanganana Facebook Om Tony. Nah, yuk orang buka wae-nya. Ye si Kater Zamakna orang. Nah, ieu dia. Nah, hiji paling dia hiji. Yang ieu nu di tengahna ieu. Nah. Tajam paling dia gede. Nah, tuh tos kebuka ya. Lang sakseni sasarengan. Nah, ieu aya bubble wrap, ya. Plastik bubble wrap. Nah, pertos biasa kedah dipasihan bubble wrap teh supados aman nya. Tuh, geur pisan ieu plastik-plastik anu janten bonus dina paketan ieu. Aku nama uhui pisan lah. Nah. Oh iya ternyata paketnya aya sebeberapa paket ya teh sebeberapa itemnya hiji dua kurang keluar tengah sadaya tilu. Nah jadi tadinya nah jantan kamari menaka kenging tilu. Nah, ya tilu ya. Kurang review lah ya sakdi. Ya anu kahiji paketna nyaeta itemna teh. Wah.
ya geningan ya tinggal sekedar membuka heula. Tadam, tah, ya geningnya ya teh Hotel Wagon Datsun 510 anu seri Boulevard. Nah, anu seri Boulevard ieu teh mangrupikeun Hot Wheel Datsun Wagon anu ngawitan, anu edisi ngawitan nya eta di tahun 2013 mami telepatnya. Nah, punten mami lepat ya. Nah, ieu 2013 tah ieu mobilna siga nok asin warnana janten seueurna rancangan diecaster nyebatkeunana ieu teh si wagon telur asin. Sabab warnana teh hampir mirip sareng warna nok asin biru ngorak kitu nya siga nok asin apa panama. Nah, item ieu mah kaleresan kamari kenging teh anu aya tanda tangan na ieu teh sign tanda tangan anu ngangge tinta silver nya pamit dapat ieu. Aya anu ngangge tinta hideung, aya anu ngangge tinta silver. Tah pamit ieu kaleresan menakal kengengna anu ngangge tinta silver. Ya mangrupikeun wagon telur asin ngawitan anu menakal kengingnya ya kenging di lelangan kaleresan ya nungawitan ya om nakal mah om nakal mah nemeannya gitu nggak leksikan ngempalkan oh ya teh nanti Hot Wheel teh nah ya anu Datsun Wagon telur asin anu ngawitan ya kengingnya kamari kaleresan di lelangan anak Facebook om Tony nya ya. Ayo nukah hiji, teras anu berikut nate iya paketna. Nah, iya mah anu seri akrilitna iya seri akrilit teh janten tengangge kartu blisternya teu aya kartu blisterna. Janten si Hot Wheel ieu mah aya boxna lebetna teh. Nah, ya tinggal sekedar. Nah. Tuh. Ieu teh mangrupikeun Hot Wheel custom 72 Datsun. Nah, ieu ge Datsun oge okay, sami mung ieu mah serina teh anu 240Z. Nah, ieu teh di tahun 2000 kaleresan tahun 2020 hiji ayeuna nah ieu Hot Wheel ngaluarkeun oge anu seri akrilik seperti kieu nya anu gold nah ieu sedan 240Z anu gold tuh. Nah upami ieu mah edisina teh terbatas janten anjeunna teh dina hanapeun boxna tah aya nomor holo disebutna teh nomor holo teh nomor sabaraha saresna teh diproduksi sadayana teh ieu teh mung 25.000 nya tah janten aya nomorna di dia 25.000 tah ieu nomorna teh nomor 5 digit nya nomor holona teh 18.778 janten ieu teh mobil anu ka 18.779 diproduksi tina 25.000 nah gitu. Nah ieu nu kadua itemna ya orang lebetkeun deui ka dieu nya. Nah ayeuna anu terakhir terakhir orang buka ya oge ternyata sami ieu nya item anu akrilik mung ieu mah sanes Datsun nah ieu mah mobilna teh kedar ieu mah si tomat tuh si tomat nah disebut si tomat ieu De Tomaso Mangusta 1971 De Tomaso Mangusta. Jadi di sarebatna teh ku rancangan Lancaster mah
si tomat. Nah, si tomat oge ieu teh sami kaluarna tahun 2020 hiji ayeuna. Tuh. Hey, nya sayapna muka tuh diga aya sayapan pangkerna teh tiasa muka panto pangkerna tuh. Nya tiasa hiber juga nama teh itu pami di pasihan mesin jet mah gitu nya. Nah, iyo oge sami aya nomor tuh, aya nomor haluan pali dieuna. Nah, iyo oge nomorna teh 5 digit nya eta 18.228. Tahu pami iya mah mung langkung sakedik tinu tadi teh tinu Datsun iya mah mung 20.000 di setakna teh di produksina. Tahu pami Datsun manu tadi di produksina 25.000. Oke. Nah, eta atos tilu item anu aya dina paket nu ngawitan. Tos dibongkar ku urangnya. Alhamdulillah tos katampi hatur nuhun pisan. Tilu item iya janten item tambahan di koleksi anana Om Nakal tuh ya. Oke, lanjut ayeuna anu paket anu tadi muih waye iya teh paket teh saha sih kurang tingali kurang toong heula iya mah paket teh di Jakarta di saminya mung iya dikintuna di Om Agus WM. Wah, nah eta oge salah satu kolektornya anu seueur pisan barang-barangna teh, koleksian Hot Wheels-na teh. Nah, salah sahijina ieu anu ku Om Nakal ayeuna dibongkar dina paketnya kamari teh kenging tina lelanganna Om Agus WM. Nah, aya naon ieu di jerona? Sih, kurang pedar gelanya. Nah. Pedar gelak. Nah, ya paketna ieu. Tos urang buka pali dia hiji. Pali dia hiji. Sekarang pali dia. Set. Tuh, langsung aja dibuka. Ah, iya langsung pakai bubble wrap seperti tos dia, seperti aman. Orang buka gelas sekedap. Kali dia. Nah. Sebenarnya kamar itu ya. Oh, iya ya tilu ya. Ih, kurang tinggal gelas. Naon wae. Buka hiji mah, iyo. Nah, ini nuka hiji. Nah, ieu mah shortcut we, shortcutna nyaeta kartuna teh ponok. Nah, ieu ponok. Ngajantan aya anu edisi kartuna teh nu panjang. Biasana kan kartuna nu panjang ieu model biasa. Tuh. Nya kieu nya kartuna teh panjang nu biasa mana ieu mah nu ponokna. Nah, ieu. Ieu geser. Nah, ieu mah itemna geser. Tuh, tinggal geser. 55 cepi ya bel air geser. Nah, ieu hiji ngadepkeun deui nya. Nah, protektorna ieu kalasan protektor anu nganggo protektor nu long cut nya, part kartu panjang biasa. Nah, aya oge si protektor anu alitna sa model kieu tah. Nu kamari urang kenging tah ieu mah benten tuh. Si protektorna teh ponok ya. Oke, orang alihkan ieu ya kanu ponoknya protektorna. Oke, terus aya deui item nu kaduana nya eta. Tah. Oh, sami ieu oge geser oge. Ieu mah geser anu goldna. Nah, jantan edisi geser teh rupi-rupi seueur pisan nya. Salah sahijina nya eta anu aya heleman kieu yeuh tah. Nu aya jalmi mangga nganggo helm kieu. Tah, ieu ge sami aya heleman, janten ieu varian anu aya heleman. Sebatna teh varian helm, nah kitu nya. Nah. Eta dua teras. Tah, ieu nu katilu itemna nya eta item Real Rider ieu teh mobilna teh blown delivery. Nah, blown delivery
Ya hampir sami sapertos anu tadi akrilik janten anjeunanana aya nomor holo pangkerna teh tuh. Pangkerna aya nomor holoan janten ieu nomorna kaleresan menakal kamari kenging anu nomor alit ieu teh komite lepat mah. Tuh. Janten ieu mung dicetakna teh mun didamelna 4.100 nya. 4.500. Nah, kirang jelas. Biasa naon nakal nganggo ieu tah. Tuh ya, jelas kan? Nah, ieu kalau nanti tinggal ka dieu 4.500 tuh. Jadi, ieu item nomor 4 tina 4.500 anu kantos didamel ku Hot Wheel. Janten ieu masukna teh nomor alit gitu nya, nomor alit nomor 4 ieu teh. Nah, biasana nomor-nomor alit mah saya pisan upami kurang dijantankeun koleksian sebab biasana gitunya aya naonnya istilahna mah kebanggaan tersendiri lah upami biasa kengingkeun nomor-nomor alit anu memang aya dina koleksian urang gitu. Aya salah-salah sahijina anu kamari kenging nyaeta nomor 4. Oke, kita tilu item terakhir ya, karunya bisa nih ya, tos tadi muhina, aduh, yuren merenan, kurang langsung buka wae. Ya, orang tinggal, agak naon di dia. Ya guys, sami paketnya masih kena di Om WM, Agus WM, ya. WM, kemarite, kurang tinggal, naon, dakan kadangkawi sok tilap deinya. Lumayan ada di emutan ku cara dibongkar ditinggal sebab upami itu dibongkar nggak gunduk kue itu juga itu kacang di barongkaran giningan ayah lucu-lucu nah ya turun ya rauk nah ayo bonus tuh bonus nah si coklat M&M coklat anu nuju sapedahan goes tuh nuju goes atur nuhun pisan Om Agus WM tuh janten kamari aya 2 tuh nah ieu anu menuju main basket ieu nuju main goes ya jangan simpan heula di ieu oke yuk itemna langsung wae kurang bongkar aya naon sih ieu teh kamari teh nah. Iji, dua, tilu. Oh, ternyata nakal kamari nyanakan atau napi kenging nateh hampir geser sadaya. Nya. Variasi geser anu shortcut, anu cut nateh alit. Nya. Nah, iya janten tadi aya dua, tilu. Tuh, iya nungidengna. 4 5 oh jangan adik kamari menakal kenging teh 5 paket anu geser alit model kieu nya nah nya aya 5 kedah janten alhamdulillah atos sadayana tadinya ka bongkar ku menakal. Nah, iya 5 geser anu kartu naponok nya sarang blonde delivery teras aya tilu anu dikirim ku Om Tony. Oke, nah alhamdulillah tos rengse ayeuna ya. Ye konten ngawitan anu di dubbing, weh di dubbing. Nganggo subtitlena bahasa Sunda nya. Atur nuhun pisan ka sadayana sahabat Nata Kalapa, om-om nakal di rumah juga atur nuhun pisan sakali deui nya nu aya waktos kangge ningal unboxing kali ieu oh kali ieu unboxing dinten ayeuna. Atur nuhun pisan salam nakal.